si emak amuk-amukan wae tah kieu aya si emak mah resep. Ma ari emak kunaon amuk-amukan? Eta bapak maneh wayah ieu mah can hudang keneh wae nya sakitu geus beurang ieu teh tuh panon poe teh geus melototan tuh tinggal itu. Aya wae sare hudangkeun jungga we. Mah ngahudangkeun na aing ieu si bapak. Bukannya mamane masuk gede amak deh. Ngadar naon eta? Bapak, Ngesain setik. Nah, mungah tan kacai kalau kita. Ini setik ah. Ah. kolot cokletak. Aduh geus beurang ieu bapana acan hudang teh ieu teh. Cenah rek kakemon loba pegawean di sawah teh. Ayo we geura sare geura. Biasa teh ieu jeung salaki teh. Pak, pulang atuh Pak, geus beurang ieu. Demi asa tulung bantuna ieu teh sagala teh pira kudu sagala ku sorangan atuh ieu teh ke sawah oge kudu ku sorangan nya. Apana ngan hayo we sare. Ah jangan halangan ieu teh atuh deui ah. Anjir, si emak amuk-amukan wae tah kieu aya si emak mah resep. Ma ari emak kunaon amuk-amukan? Eta bapak maneh wayah ieu mah can hudang keneh wae nya sakitu geus beurang ieu teh tuh panon poe teh geus melototan tuh tinggal itu. Aya wae sare hudangkeun jungga we urang ka sawah. Anjir, aya si emak teh esuk rada rame ngan rada hariwang. Rek ngahudangkeun si bapak ah bisi kabarerang ujang. Bapak gerah hudang itu si emak hariwang ngomong wae. Pak, enggak gerah hudang. Hudang bapak buru si emak hariwang. Atuh kau lah. Gunung kene. Rek tepi omongan kumaha bapak mah jam sakieu can hudang. Ganggu wae budak teh ah. Ke kedeng deui ah. Buru bapak hariwang si emak. Ganalah, gunung kene ah. Kene ah. Kedeng deui. Wah, Pak Iman dibejakeun ke si emak. Ma, ada si bapak nage can hudang wae. Wah kan wae lah urang tinggalkeun we ka sawah keun bae lah cenah buruk matana ka dinya. Anjir, inung aing geus ngamukna datang mah teu katahan. Ma, ari emak ka mana? Rek ka kebon heula rek ningali kebon. Mah ngahudangkeun na aing ieu si bapak. Oh, bapak buru hudang si emak geus ini ka kebon. Buru si emak ngamuk. Yang sabaraha ieu atuh? Geus beurang. Hah? Astagfirullahaladzim. Alah, makaning mamane mah gede amak deui. Minta tadi ngahudangkeun atuh. Tadi geus ngahudangkeun bapak. Ini gede amak siapa pamane mah? Mamane. Bukannya mamane masuk gede amak deh. Ngadar naon eta? Bapak, Ngesain setik. Nah, mungah tan kacai kalau kita. Ini setik ah. Ah. kolot cokletak. Ih, geus nama ngarena. Eta. Geram. Atuh bersih ya mah. Ada bawa. Ieu mah ieu ditinggalkeun ku pamajikan sakitu oge. Anggar we pegawean deui na badag ieu. Diantep we cenah ngajejembrung ieu juput oge ieu kepelakan teh. Ampun teh. Kok ka mana atuh can nyamperkeun keneh wae sakitu geus beurang ieu teh. Kasida teuing lah.
Aduh, ya nung budak kayak kuis tuning atucan ngejo. La ilaha illallah ting. Baiklah goreng sampo lah nu aya. Tiba geus beurang ngejo acan. Ih, ieu mah. Duh, berang deh. Lah, yuk ya. Ayo Ya. Pak. Tuh. Jadi bejong jon nama musim angkat berang oke. Daya si emaknya jang. Mun Pak. Kelah. Satinggalin duduk we. Aduh, Ari eta duduk euy Pak. mana? Eta tukangan Pak. Aduh, heueuh. Nam ah. Nah, di belah mananya jang? Si emak. Buah belah itu. Si Nam, orang tangan ke belah itu. Oh itu jang tuh si emak. Dengan ayah tuh di situ. Nah, tapi sakit nama masihkan nih. Ampun, jadi jelas ka kebon. Wayah ke sampai nang wae. Gua sarek nih wae atunya. Ini gregeteun, ya. Aya mah. Kira aku udah tuker tambah kita salah kieu teh. Ari bapaknya menika karek jolnya kita tadi. Sugan karek hudangnya. Kurang mah. Aku penting atuh eta mah teh begadang jadi weh kaburangan aku lain ngabudageun tadi si mama. Atan tadi oge digugahkeun atuh ku budak. Ieu mah. Budak penting hampura we. Hampura. Sok geuwat ayeuna mah bantuan ieu diantep ku pamajikan teh. Anggar we. Atuh bapak mereka ditu we atuh ngalah suluh heula. Da itu kan suluh ieu geus saeutik deui. Nya jeung we atuh. Ka mama di dieu we heula atuh. Nya. Baturan jang si mah di dieu. Nya ngan bantuan di dieu ngan. Bapak ka ditu we nya. Nya sok. Anggar we gede amak nama masih kena dikukut dasarkeun bae lah daripada urang teh keun meh rame. Jadi barudak taheun ratoheun aya indung masuk sanajan bawel oge rewel. Ratoh we saruka bunga barudak mah. Udah kak kuring ngareunah geuningan isuk-isuk aya nu mang nyangukeun. Tapi tumben tadi mah can ada rasak. Padu aya goreng sampo wungkul. Sapieun keneh meureunan. Kan disina istirahat heula. Teu ka sawah 2 poe teh bagedor cau ngarampleh. Sawah di berang busik ku monyet, peuting ku beurit, ya Allah. Kudu kumaha tuh ya pikarepeun zaman kiwari. Coba teh. Aya we. Nah, istirahat lah di dia ya. Nah, suluh beungketaneun deh. Talina di eueuh. Lumayan daripada kaleuweung mah jauh. Ya we nu aya wong beungkeutan.
urang mah barudak kamari pek sekalian atuh sapangulan ngeureuy tiap kasaung teh mawa lebar tuh daripada be aku rinyuh ngagaloler kieu ke tukang heula nangan ieu nangan tali sugan aya biasa masuk aya ngagaloler tah ieu ponok deh jaga deui nya siwan pageuh ke bagedar cau biasa nama bagedar cau oge pageuh dari aya inung budak mah karasana teh asa sok sanajan bawel rewel oge karasana teh asa ngareunah gitu tah teu capek teuing teu rungsing ya udah santeuna geuningan balik gawe balik capek kitu kieu teh aya nu mang nyadiakeun dahareun ari beurang teh barudak bunga ratoheun nah ari eueuh barudak sing lalimung nyangu da can barisaeun masak barudak ken laleutik keneh komo sok karunya mah ka adina lah istirahat lah di dia lah kan kayak gampang lah mulang mah kayak geus karasa beuteung sareueul kakarak balik jadi heula nunutan heula sakedeung aduh jaga tunuh ya teh begadang meureun teu da peuting lah sarena peuting teuing tunuh deh doh nunutan heula sakedeung Ma, ari emang kunaon nih amak-amakan wae jeung darah tinggi. Eta atuh bapa maneh teh karek nyaring atuh kiwari anon poe geus di luhur hayo we sare eta teh na teu lieureun kitu sirah nasa yo hayo we sare rudet eta teh batur mah geus di mana mah ieu mah masih keneh na angel geura mundur heula di dieu da alat yang mam ya Ya, Pak. sok bantuan tah taruhan kieu tah kieu dari gunung mah kieu we masih dieu di urang mah jauh ka pasar di dieu pasarna teh di Galang di urang mah kamana si bapak teh jang Ka ditu, Mak. lila teuing nya kalau suluh teh geus kurang lah geus panas bade nungguan si emak jeung si bapak baik di kebon aing mah sasapu heula
Nah kamana si emak jeung si bapak teh? Hoyak ieu can balik keneh wae. Astagfirullahaladzim. Alah, ini atuh kabablasan ieu. Aduh. Alah, buatin geus ngarep-ngarep meureunna nung budak karunya. Digawe sorangan di ditu di kebon. Alah. Nyarekan di wae kira ke. Amak-amakan di wae. Aduh. Sini teh lah bae ah. Carekan di wae ieu mah. Keur bawel teh. Aduh, ampun ting. Ngareunah atuh biar nunutang. Tapi dah heueuh nineung nama. Nineung ku bawelna lah inung budak teh. Sok sa kapung mah sakap sok sok hayang seuri aya. Kita ku geus ngutrukna. Aduh, tapi dah ari eueuh mah geuningan inget wae deh. Budak rungsing deh. Kuring inget. Aduh. Sampeur ah. Tak jajak ka balik. Geus rada perih beuteung ya. Rada perih beuteung. Yuk ah marulang. Tuh udah gitu. Minum budak ari geus keheul teh hese diajak ka wadul oge di jalan ge bakat teuet we teu ngomong-ngomong dasar heueuh ari awewe teh teu kararao pisan. Kerewa si mama meni asa capek pisan. Ayeuna mah alhamdulillah si emak geus pulih deui. Geuning si emak. Capek cenah karek jol oge nyebutkeun capek cenah. Komo di dieu mah. Kita tadi ayo tos beres teh acan sasapu teh. Atos mah. Nya. Bersih di jero. Bersih. Ah. Capek geuningan. Sok atuh mah geura ngaleut heula cai jeung bapak. Ah, da atos mah aing ge cai. Nya atuh sok atuh mana kade caina. Alhamdulillah tuh sawah kakontrol suruh boga jongjon. Nya, lamun teu jeung pamajikan mah anggar we geuningan. Mak, ujang mah menyeruas emak ambek-ambekan wae. Atuh dah bapak ujang mah meneh hese pisan digeuingkeunana teh. Lain hiru, isuk-isuk teh, imah nangan kalakah hayo we sare. Mirarudat jang di imah teh. Eteun karunya gara ka ujang, ari mama mangkat teh. Mak, ada mak turun ke si teteh. Naon mama wa teteh? Da teteh mah teh kitu. Keun bae da anak mah kabehanana oge lah. Bae juga mah oge keun bae.